Bagusnya cing. Hiji deui rokok heula. Sieun ngalembur mang. Sieun naon? Ingat cerita bawaturan mang. Mang kan kerja di gudang. Memang si Caang cenah gudang nate. Orang apa puting. Malam berumang karena resing gudang. Berarti cerita horor gitu. Ya pengalamannya cenah. Oh, tong sieudeun sieu. Kalem mang dari urang. Lanjut atuh. Nya Caang tapi dina sela-sela barang cenah aya poe kan teu kacaangan biasana. Tapaskeun mereskeun barang. Aya nu ngolibat bodas cenah. Leutik ini. Bunyi. Bodas beureut. Jika nama da cek urang ge beri bodas eta mah. Halo, si Jodol, baik ning ayo di dieu. Naon mang? Borit bodas. Teh heula mang. Ka mana cek? Mesin bordir can di Pareman. Kaya can aus. Siapa aliran Jodol? Aduh.